wakil benang eta eta geus sae naonan ieu teh eh bobo mah di bumi wae bobo mah bolos iya mah bolos motor nama masih bolos korban nih gede korban korban perasaan anjir turunkan turunkan anjir ayo mau pedot kata is okay siap mulai berangkat. Ah, acara baksos BKB. Yang serikan tah? Serikan tah? Kesabaran ya teh, salah? Padahal mah hiji-hiji. Aya. Oh, eta. Duro. Mimiti anu. Aing turun lah, halam lah. Yeah.
yang modal. Ada yang modal. Apit, apit, apit. PS Ninja. Leles nih Ninja. Dikocok, dikocok, kocok. Kocok, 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 kocok. Terus. Nahan, nahan, nahan. Gesek. Aduh. Resepon pisan. Wah. Terus, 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 terus. Kayak budak, oi. Iya, yeah, benar.
Terus, Sep, terus. Terus. Ah. Pecut, pecut. Loba keneh, numpuk keneh. Di dieuna lah. Hah? Kagok di dieuna. Potong. Yeah.
ningali heula ka dieu, ningali heula ka dieu atuh, ningali heula ka dieu. Hei. Diguling-gulingkeun dua nana. Aduh. Eta plat nomor jeung lampu ni remuk gitu. Biasa we atuh Ceng, ulah ngereng Ceng. Eis. Ulah ngereng Ceng. Eta geus sae. Eta naonan ieu teh? Eh, bobo mati bumi wae bobo mah. Aduh. Aduh. Bolos ieu mah. Bolos motor rama masih molos. Korban nih gede, korban. Korban perasaan. Anjir, turutan, turutan. Anjir. Ayo mau pedot. Balik Dian, kakak Dian. Awas, awas. Thank you.
itu. Macet. Sorry ya tuh. Sorry. Oh.